skip dulu, skip dulu. Serakip. Kamu ikan atu? Jauh hal ngukur betul. Mata. Kenapa? Mata. Mau kanu bau itu mang. Lokasinya mantap. Cuaca pun bagus. Aduh, indah nih. Lengan teh kok ada kieu. Masih kena diresapi teh. Ngarayap li, ngarayap seutik-seutik. Lempang zaman lempang, tapi lah kok siam kita. Kata-kata kaleuh. Ya kumaha eureun sadara gomplok. Eureun sanget geus heula gini. Cenekal ke. Gelap deui tempat-tempatna. Ngopi. Kami sehat. Ngopi. Ngopi man. Ngopi. Ya wah, orang kira ngoyos sih itu. Sebenarnya lagi mau jalan. Ngopi. Ngopi Leo. Ngopi baru satu poin, oi. Mantap. Nya itu pada di opor cenah. Baik, ngopi, ngopi, ngopi. Ayo kan bajing coba kurang ngocokot ya gigit dan itu. Kapan menang batur, menang urang. Langsung aja. Pikirannya tenang ningali jelema lobakeun di ditu mah. Ngopi. Ah, urang mah mantap, masih bergelantungan. Oh, tolong. Ieu daerah rawan ieu, rawa di babak lama di rawan. Parawan maksudnya ieu rawan ieu di Beuleum. Kuanya tariknya. Mantap. Nah, pabetkeun ka tengah. Bakar-bakar, Bro. Da nyata ieu merekna mah alus hep teh iPhone. Merek ieu merek Cinta. Cinta ta yeuh mah. Ah, kan si Cinta lah. Cinta ta yeuh. Hah? Gawe ni? Tak, karena Cinta di Cinta di. Bocan? Di Jawa.
burungnya burung ada goyang lah tuh kawan mau di tengah jenol langsung terus naon mantap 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 man mantap kita ngali buat dulu hari ini setengah main mantap majang yo mantap Noneta yo si beteng makanan ta. Bersih nih bersih kamu terikat rantang disumputkan lah nggak salah hasil baru dapat 7.75 mantap di aset bokep ya mantap ada perebut aja yang pandang ya Ini yang suka bokep. Karena rana tak bokep. Amparkan, amparkan. Bitukeun. Ajir. Lokasinya mantap, yuk. Saha? Di situ lin, ha? Udah bijakan di dieu. Mantap. Pak daunna hiji dieu, euy. Ha, ieu deungeunana, euy. Pamake daun atana, euy. Ha? Kemana? Oh, pengen teh bikin kayak mantap. Ada rabu tang. Oke, buat bro. Mantap, bro. Tak gitu saya benar. Nah, naon ieu kok bawa ka barang sang anjir? Asal ngirim foto itu. Diberkati Al-Fatihah. Tuang, sahaya nah yang sok dia. Ah, mau aja mau tawar-tawar. Yo. Sok ngeretak. Putaran kedua nanti dilanjut. Mantap. Eh. Tonggandeng. Jadi video ya. Tawakal Mantap. Hadiah kan kamu aja. Ngaji hayu ah. Hadiah kamu aja. Yang. Saya teh ngaranna teh. Hajiro. Hasan, ayo. Mang Wahid lin. Wahid bisa. Gining betina euy. Duh, hadiah mau kami tahu. Mantap, Bay. Kalau lolere di dia ieu aya ieu mah. Uyah lah punten euy, Mang. Aduh, tong uyah atuh. Punten ka Mang Wajih ya. Guys, mantap. Tah nu kieu tah berhakan mah tah. Subang lah. Lain ada rarong. Subang anjeun. Kada kembali yang caduk hideung. Naon itu yang waduk hideung? Naon itu sok. Kata. Hai ge loba. Ngomong teh ka pangih puguhna teu beunang. Lah mun di video mah ieu urang mah. Kita sabenerna videona. Mana videona? Kudu bukti nya bae. Teu asup mah. Teu asup kitu mah. Aduh, dang. Teu rumah mah HP tak kena HP edina dia. Kadang-kadang karena kita asup gas. Dia rendam dia. Gas. Iya, salira ya, Ini di mana? Di jangan putena. Iya, salira ya. Salira ya. Lihat si Abah ke mana? Oh, iya gini. Naon itu? Ya, si Abah ke mana? Ayo, tarik mah. Sama rawa, Bet. Sama rawa. Aya nu eueuh hiji teh saha teh? Mang Haji, hampurannya. Di payunan ya, Kumang Jajang ya. Kumang Aje, Mang Ajang. Mang Ajang dulunya, weh hayo cenah lah. Oh, si Ujang. Ganti ngaranna enak mah, Mang Ubeda, Mang Wahid. Kang Waji, cenah. Aduh.
kurunya sih kan. Kurasok gitu. Mang wajib mah tidak memberikan beri oke dah beri 5,000 dah ikut jumping beri. Majar kentet teh wanita tu kangen cina harapan mah ente cina gitu. Abang mau aja, mau aja. Kapan bulan ya? Bulan sawar, bulan deh. Tahun dianggap banyak.